hujan-hujan maririncik menuju sebuah desa di perkampungan, tapi aya suatu curug. Curug nate anu pasti tos sadaya oge terang jigana anu tos pernah ka dieu mah. Tah penonton tonton terus sampai akhir video nanya, jangan di skip pokoknya mah di subscribe, di like, di komen-komennya. Mudah-mudahan anu nonton video ieu dugi ka akhir ku abdi didoakeun sing lancar rezekina, sing lancar usahananya, amin. Pokoknya mah umurna sing sarehat, usiana sing paranjang umur, pokoknya mah tah ieu ti arah jika ada kuningan gitu tah. Pokoknya mah tonton terus sampai akhirnya, tong di skip barokah buat penonton sadayana. Pokoknya mah jalan age luka-liku jika pokoknya mah pilieun weh lamun kakarek mah coba mending sport jantung pasti ya jalan age nanjak mudun berijeng jalan heureun kayak geranya. Tonton terus sampai akhir, engke di akhir pokoknya mah pasti ningali curug pemandangan anu indah pisan. Sok terusnya tonton terus. Tah ieu tos mulai memasuki perkampungannya badai menuju sebuah curug. Tah tinggal di jalan oge meunin nurug tuh gitu tuh. Waduh pipaureun matak seporo jantung ieu mah pemirsa sadayana. Aduh ampun paralun. Tuh untung mau supir lagi anu geus mawa SIM 7 tuh, SIM lagi geus boga 7 mawa SIM-na tuh. Aduh nonnya luruk tuh kieu coba jalanna heureun meni pas-pasan. Aduh meni spor pisan jantung ieu meni asa dagdikduk ser. Alah ieu mudun bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah sing disalametkeun ieu jalanna meni mudun jaban nikung ieu teh. Aduh ieu mah teu kop aya mobil ti handap meni palaur kieu nu jaraga di dieu barudak teh. Aduh Gusti ampun meni paur kieu ya Allah. Meni mudun jaban nanjak mudun. Aduh jalanna meni sempit kieu. Aduh sing disalametkeun. Tuh untung aya dihandapkeun heula mobilna tuh. Aduh meni pas-pasan kieu tuh. Tah ti sasakieu mah saurna tos deukeut tah di belah hareup jigana teh cenah tuh. Lokasina ge tuh moe mobil dipayun cenah tuh di ditu. Tah urang mah kalah kaleumpang we eta jalanna meni heureun kitu tuh itu kalah kangelehan mundur. Urang mah kalah kaleumpang. Duh paur teh bisi 3 berus ka sawah da. Jalanna teh kos kieu meni pas-pasan pisan atuh. Oh iya lokasina tah belok saeutik tah ke kiri tuh cek si Amang parkir oge di dieu cenah tuh. Aduh tah tos mulai deui geuning ieu tah ka pintu gerbang mulai aya nama lalimpang ka curug ge da deukeut cenah sekitar 200 meter ti pintu gerbang teh. Tuh urang can ngantri heula meuli tiket heula nya. Tiket na ge da murah cuman sabarang 10.000 cenah saurang di dieu teh. Tuh murah pisan. Aduh pokokna mah tempat lagi mulai seger kieu. Pokokna mah tonton terus sampai habisnya videona. Tuh bikin penasaran penontonnya. Aduh ampun. Tuh ibu negara XLP meni riweuh cenah di belah dieu XLP. Aduh eta ibu negara tuh jalan lagi meni mulus kieu geuning. Aduh ieu teh meni seger kieu udarana ge. Aduh soklah semangat terus lalembang lur tah ieu kameramen tah. Tuh jalan aja nutung kita menutung teh
teh nanjak saeutiknya pokoknya mah 200 meter lah udah lumayan gitulah olahraga saeutik tak sepanjang ieu teh dibentang naon teh tambang sisina teh gitu jangan nyarekelan jangan ngajaga barudak baletik maksudna teh teu ka sisi gitu da sisina teh tuh walungan eta teh curug tah kameramen eta teh tah duh tah bapak supir dengan saudara we taeun eta teh duh. Tuh we ku lobaan mah da babarengan resep we berjamaah mah teu karasa capek oge ngagetot we pokona mah nepi ka tempat tujuan terus semangat tuh walungan ge aduh mun seger kieu aduh eta cai aduh ampun suralun. Tah bisi anu capek hayang ngaso anu haus hayang minum hayang santai heula tah di dieu teh aya warung tuh aya warung tak kanggo santai-santai sejenak gitu tak bilih carape di dieu teh ya sakedap deui ge dugi geura ka tempat tujuanna. Tah bari ningalian pemandang kieu mah teu karasa atuh da tuh sakedeung deui ge nyampe ai bari ningalian pemandangan mah tuh coba meni seger hawana ge tuh tah ieu lokasi kanggo santai-santaina di pali dieu tapi lokasi curugna mah masih karada payun deui sakedik deui geura antosannya pamirsa sok tonton terus sampai ke akhir. Sumber air sudah dekat kakak tak sakedeung deui nyampe tuh wah si bapak ieu mah meuni nyeker kieu beh tereh cenah bung da make sendal mah laleur cenah bisi teu kedeblung. Tah ieu lokasi kanggo santai-santai selfie anu bade ngojay dina warungan tah di dieu tiasa oge nya dulur-dulur tah ieu ya toko lain toko naon teh ciri khas baju aksesoris tuh di dieu eta cai meni kencrang gitu aduh ampun. Tuh tinggal pamirsa aduh meni indah eta kecidana aduh gaduh bumi di pari dieu mah aduh jaket walungan nih herang tuh duh caina ge meni salaleger kieu duh itu jigana terus deukeut ya geus katingali curugna mah aduh awet tempat selfie jigana teh ieu teh ya. Tuh curugna tuh geus katingali sorana ge mulai geus ngaguruh ieu mah pakulidag ieu mah jigana teh caina ge tuh da usum hujan teh atuh itu curugna ge pamirsa tingali tuh aduh meni resep ieu aduh jaga caina meni herangnya gede aduh seger jigana teh ieu mandi di warungan kieu mah aduh jigana teh daki oge morolok jigana teh bari ngaruru ieu mah aduh.
tuh saung-saung gazebo tempat santai tah ieu namina teh Curug Bangkong anu lokasina di Dharma Kuningan tah curugna gitu. Aduh ini resep kieu coba cuang rada kapayun saeutik rada maju saeutik cuang ningali ka hareupna aduh meni resep kieu jigana teh jero ieu mah curugna ge duh urang mah teu wani ancurna ge da paur jigana teh mah keur usum hujan paurna teh bisi aya cah deng-deng cenah anu eta ngadadak datang teh ani caina ngagulidag tuh tempat ngojaina ge duh urang mah teu wani lah kajenting lalajo urang mah ti sisi wae nyalur nya tuh meni seger kieu curugna aduh ampun ieu ciptaan Gusti pangeran tuh meni seger kieu aduh pemandanganna gitu sok mangalajengkeun penonton tah ninggal kanggo lokasi di pinggir-pinggirna tuh selfie heula tuh sareng ibu negara tuh aduh atur nuhun ka penonton sadayana anu tos nongton dugi ka akhir ieu video wapi didoakeun deui sing lancar usahana nya digampilkeun milik rezekina tong hilap di subscribe di komen di share nya bagikeun ka rerencangan tuh aduh eta cai meni seger kitu meni hayang ansrug lamun cacakan beurang mah ngan hanjakal ka dieu teh datangna sore teh baek hujan. Aduh iya ini kali cai kieu teh aduh ampun Gusti pangeran ieu sok gregeteun hayang kejebur we ieu teh aduh ampun sok mangga lah lajengkeun penontonnya.